Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh الذي لا نبي ولا رسول بعده أما بعد فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أطيعوا الله وأطيعوا الرسول الآية صدق الله مولانا العظيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul i'tikafa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim li wa li walidayya. Ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi وأهل بيته أجمعين وأصحابه الكرام رضي الله عنهم ثم إلى حضرات أبينا آدم ومن حواء عليهم السلام إلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والصالحين والعلماء المجتهدين وأصولهم وفرعهم رحمهم الله لهم ونفعنا بعلومهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صراط الذين أنعمت عليهم خصوصا إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا وعمنا وعماتنا وأخنا وإخواتنا وأزواجنا وأولادنا وشيخنا ومشايخنا وخصوصا إلى جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها. Khusus kanggo ka Kiai Haji Mumu Mubarak, ghafarallahu dhunubahum wa rahimallahu lahum wa nawwara kuburahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Doa khusus kanggo anu nuju teu damang, nu masih teu damang, utami wargi-wargi urang, ahli-ahli urang sadayana nu teu acan tiasa sasarengan ngiring ngalaksanakeun saum, teu acan tiasa ngiring sasarengan i'tikaf di masjid ngalangkungan kegiatan kuliah ba'da subuh. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparin kasehatan sabihara-bihari deui. Susan ila rahim bisalim. Allahumma ya syafiyal amrad. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد صراط الذين أنعمت عليهم walhamdulillah. Para bapak sepuh hadirin rahimakumullah, sumangga urang sasarengan syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang samudayana parantos rengse ngalaksanakeun kewajiban urang sadayana saminggon, duka ditampi duka henteu nya Pak. Ageng harapan mudah-mudahan ditampi saum urang ku Allah Subhanahu wa taala. Malah mandar mudah-mudahan ibadah-ibadah nu sanes dina sasi Ramadan, sedekah Bapak, tadarus sareng anu sanesna mudah-mudahan oge aya dina panampian Allah jantan amal kasayan. Ala hadhihi niyyah bil barakah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم. Para bapak sepuh ahli kasayan, mudah-mudahan ieu pangaosan janten contoh kanggo wargi-wargi urang nu sanes nu salese waktos ba'da subuh nanging teu acan tiasa sasarengan rauh hadir di ieu patempatan. Utami seuseurna nu hadir teh nu parantos langkung lami ngaraosna
margi langkung lami terang alam dunia na Madawidi pribados ieu kumawantun payunan Bapa Sepuh ahli kasayan sadayana parantos langkung pinuh ilmu na margi parantos langkung lami hirup di alam dunia na aya maksad bade ngadugikeun nanging ngamaksad ngemutan diri pribadi. Mudah-mudahan ieu kajian ageng manfaat kanggo simkuring pribadi umumna kanggo sadayana. Bapak Sepuh ahli kasayan kunaon dina muqaddimah nembe ku pribados didugikeun mudah-mudahan ieu pangaosan janten contoh sanes mungwungkul kanggo anu parantos yuswana rada ageng angkana nanging mudah-mudahan janten contoh janten motivasi kanggo murang kali anu aranom. Naon margina buktos nembe tadi wengi urang sadayana kaicalan sepuh urang ulama ageng nu parantos ngakhidmat di ieu masjid, parantos ngakhidmat di ieu kecamatan, kantos janten ketua MUI ageng jasana kanggo urang sadayana ngadugikeun ilmu agama. Salah sawios tawis tos bade rengsena ieu alam dunia teh Allah nyandak ilmu ti ieu alam dunia ngalangkungan parupusna para alim para ulama. Keung mayunan kahirupan kapayun upami henteu ditata ti ayeuna. Kanggo putra putu turunan urang sadayana dugikeun Al-Qur'an, dugikeun hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin rahimakumullah, insyaallah urang lajengkeun hanca garapan urang sadayana nutos biasa didugikeun dina tiap dinten Sabtu murak sakedik tina salah sawios kitab hadis Arba'in An-Nawawi nembe dugi hadis 14 nya Pak pangkalangkungna insyaallah mudah-mudahan tiasa kaguar mualami pribados ngadugikeun bilih Bapak Sepuh aya kaperyogian bade takziah ka kampung Lanbau. Bismillahirrahmanirrahim. Al hadisu al khamis asyara. Hadis nomor 15 upami dina kitab nu ieu kaca 14. Orang awasal hadisna bismillahirrahmanirrahim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarah wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifah. Rawahul Bukhari wa Muslimun. Ieu hadis masyhur Pak, masyhur pisan ieu hadis. Hadirin rahimakumullah, upami dihartoskeun secara bebas pados kahartos teu nganggo bahasa santrinya Pak, nganggo bahasa masyarakat urang wae. An Abi Hurairah katampi ti Abi Hurairah. Siapa Abi Hurairah? Ketika dalam hadis disebutkan Abu berarti itu bukan nama asli, tetapi nama lalandian. Abu, Abi, Ibnu nya Pak, sanes nami aslina. Siapa Abu Hurairah nama aslinya? Sudah disampaikan di hadis nomor 9. Dipayun, hilap deui. Mundur deui hadis nomor 8. Hadis nomor 8 teh kaca 12 mata pangluhurna. An Abi Hurairah Abdurrahman bin Sakhrin. Janten nami asli nama Abdurrahman bin Sakhr. Siapa beliau? Beliau adalah sahabat Rasulullah SAW, salah satu sahabat terdekat Rasulullah. Tetapi keislamannya di akhir-akhir. Tidak dari awal beliau masuk agama Islam. Kata para ulama sejarah, beliau masuk Islam ketika perang Khaybar. Perang antara umat muslim dengan Yahudi. Yahudi bersekongkol semua suku Yahudi untuk membalas dendam kepada kaum muslimin. Siapa yang menang? Rasulullah SAW dengan umat Islam menang. Sampai Yahudi takluk oleh Rasulullah. Di masa itu, tahun 7 Hijriah. 7 tahun setelah Rasulullah SAW pindah ke Madinah, Abu Hurairah baru masuk Islam. Rasulullah SAW meninggal tahun 11 Hijriah, berarti hanya 4 tahun Abu Hurairah membersamai Rasulullah SAW. Tapi Pak, selama 4 tahun ini, Abu Hurairah atau Abdurrahman bin Sakhr ini mengabdikan hidupnya dirinya untuk merapat ke Rasulullah terus menerus sehingga Abu Hurairah menjadi pengumpul hadis nomor 1 paling banyak, mengalahkan Khulafaur Rasyidin, mengalahkan
Abdullah bin Umar, mengalahkan Abbas, bahkan mengalahkan Aisyah. Abu Hurairah adalah sahabat Rasul nomor 1 yang paling banyak meriwayatkan hadis. Kata para ulama kurang lebih 5.300-an hadis. Nuka tampiti Abu Hurairah. Padahal masa hidupnya cuma 4 tahun bersama Rasulullah. Masuk Islam tahun 7 Hijriah, Rasul meninggal tahun 11 Hijriah. Terusnya banyak 4 tahunnya. Jantan tekalebet golongan sahabat anu masuk Islam di awal-awal periode. Tapi tos aya di Madinah. Hadirin rahimakumullah, mengapa bisa seperti itu? Karena Abu Hurairah ini sudah mewakafkan hidupnya untuk membersamai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai kata para ulama, Abu Hurairah atau Abdurrahman bin Sakhir ini diibaratkan seperti ekornya Rasulullah, seperti tangannya Rasulullah. Karena setiap yang Rasulullah perbuat ditulis, yang Rasulullah sampaikan ditulis, sehingga mampu mengumpulkan 5.300-an hadis. Sering panjang ngadangunya, Selasa biasa pengen Jumahan. Pak Ustadz Ipin sok ngadeg. An Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qulta li sahibika yaumal jum'ah ansit wal imamu yakhutubu faqad lagaut faman lagaut la jum'ata lak. Itu salah satu hadis yang diterima dari Abu Hurairah. Maka Bapak sepuh ahli kesayangan, ada 4 besar nih sahabat Rasul yang banyak mengumpulkan hadis. Nah, nomor 1 adalah Abdurrahman bin Sakhar atau terkenal dengan sebutan Abu Hurairah. 4 tahun hidupnya di masa Rasulullah SAW, tapi mampu mencapai posisi sahabat yang paling dekat dengan Rasulullah SAW. Kenapa Abdurrahman bin Sakhar ini mendapat julukan Abu Hurairah? Atau stipayun didugikeun hiji waktos pendak sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina jubahna dina sakuna aya anak kucing. Abu artinya bapak, Hurairah itu kucing cilik, anak kucing. Rasul sallallahu alaihi wasallam naros, "Hai Abdurrahman eta naon dina saku?" Sahur Abdurrahman, kucing ya Rasulullah. Beberapa saat kemudian Rasulullah memanggil beliau dengan sebutan Abu Hurairah. Hei bapana ucing. Janten sanes mukut ucing tapi kantos nyandak ucing. Dari saat itulah Abdurrahman bin Sakhar memakai nama Abu Hurairah sepanjang hidupnya. Nama yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang ge panginten sami Pak pami ku Rasul di pasian lalandian teh siga teh bakal dikantunkeun jenengan ti Ibu Rama teh. Naon margina jalmi pangmulyana kakasih Allah masihan nami ka urang sadaya. Bapak sepuh ahli kasayan sakedik kajian ilmu sejarah sahabat Rasulullah SAW tentang sosok Abdurrahman bin Sakhar atau yang populer disebut Abu Hurairah. Isi hadisnya Pak, man kana yu'minu billah wal yaumil akhir. Man sahajalmi kana anu buktos eta jalmi yu'minu iman eta jalmi billahi ka Allah wal yaumil akhir sareng kana poe akhir. Fal yaqul khairan, maka bicaralah yang baik, au liyasmut atau diam. Kalimat man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, kata para ulama muhadditsin menyebutkan bahwa ini adalah tantangan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada mereka yang sudah mengaku beriman pada Allah. Terus kenapa iman yang lain tak dibahas? Yang disampaikan Rasulullah hanya iman pada Allah dan pada hari akhir saja. Kata para ulama ini mencakup seluruh iman dari mulai iman pada Allah sampai iman pada hari akhir. Hartosna kieu pamit tos leres ngaku iman kana rukun iman ditantang ku Rasulullah margi seueur waktu harita anu ngangken iman dina lisanna tapi dina manahna henteu. Maka Rasulullah lamun nya bener-bener maraneh geus iman ka Allah jeung kana poe akhir falyaqul, maka kedah sasauran khairan anu sae. Nah, makna khairan di sini Pak ulama benten pendapat. Yang dimaksud Rasulullah makna baik di sini seperti apa? Apakah lemah lembut, apakah tidak bicara kasar, atau seperti apa? Maka ada tuntutan
Ada tuntunan dari pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pami aya patorhas gitu, makna baik di sini seperti apa? Taswe tiron Rasul pami sasauran kumaha. Bilih-bilih bingung makna baik teh apakah tidak bicara kasar, apakah tidak bicara keras, apakah karena ada momen di mana Rasulullah agak tinggi nada suaranya. Di hadis sebelumnya disebut ada Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Ibnu Mas'ud inilah sahabat-sahabat Rasulullah, salah satu sahabat Rasul anu kagungan bitis rada alit gitu. Kantos kasingkab katawis bitisna katinggal ku sahabat nu lain dicararioskeun. Dibuli pamaina mah. Bitisna leutik. Kadang mun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka saat itu juga Rasulullah rada meninggi nada bicaranya. Mengingatkan para sahabat. Maka makna baik di sini adalah sesuai dengan kaidah yang dicontohkan oleh Rasulullah SAW. Nanging seseueurna para ulama ngamaknaan qul khairan aw liyasmut di sini adalah bicara yang bermanfaat. Nu masihan manfaat kanu sanes henteu nyinggung kana manahna. Benten upami di organisasi Pak, upami di sebuah organisasi mah kada aya nu oposisi. Kedah diadu pemikiran kanggo naon kalau ngajagi harmonis, kalau ngajagi tujuan ti organisasi. Terus dina diskusi terus aviosios. Terus dibuka diskusi terus aviosios. Nanging nu dimaksud ku ieu hadis teh bicara yang bermanfaat, tidak menyinggung hati orang lain, bukan cuma orang-orang muslim. Sebab kata Rasulullah dari hadis yang lain, hati-hati dengan 3 perkara yang bisa menjerumuskan kalian kepada api neraka. 1 lubang mulut, 2 perut, 3 sesuatu yang berada di bawah perut. Seueur hadis anu ngajelaskeun perkawis kautamian bicara yang baik. Tidak sempurna iman seseorang kalau dia bicara menyinggung perasaan saudara sesama muslimnya. Hadirin rahimakumullah, auliyasmut upami teu mampu nyarios anu sae mengingatkan, teu mampu terang bicara anu manfaat langkung sae calik. Nanging kade ngamanaan diam di sini bukan berarti diam tidak ada respon sama sekali. Mangkana minkum mungkaran kata Rasulullah, barang siapa yang diantara kalian melihat kemungkaran, maka lerailah dengan mulut kalian kalau tak mampu, dengan tangan kalian kalau tak mampu, fabiqalbihi wa dzalika adhaful iman. Enten mana diam di sini upami ningali kamungkaran sanes calik diantep bae we masing-masing kami manehna. Tidak, kalau melihat kemungkaran harus diingatkan. Hadirin rahimakumullah, 1, kalau mengaku beriman pada Allah dan hari akhir, maka nyarios nu sae, nyarios nu manfaat, ulah duikeun nyinggung nu sanes, atau kalau tidak mampu diam. Ieu rada abot. Serada di kamu abdi pribadi mah abot pisan. So kadang-kadang hoyong we komen deh. Hoyong we nyarios teh gitu. Kalabat kasar para ulama kontemporer makna ieu hadis qul khairun aw liyasmut kalabat ieu Pak. Ketika berkomentar di media sosial, ngarespon ketikan orang lain, para ulama kekinian kontemporer menyebutkan bahwa itu pun termasuk ke dalam kalimat hadis ini. Kalau tak mampu mengetik yang baik-baik, lebih baik tidak mengetik apapun. Bilih ketikan orang teh janten masalah kanggo nu sanes. Hiji Pak. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Ketika ada kalimat hadis diulang lagi, ini menunjukkan penegasan bahwa Rasulullah benar-benar menantang umat muslim yang sudah mengaku beriman pada Allah dan hari akhir. Maka kalimatnya diulang lagi. Ente kieu Pak. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fayaqul khairan aw liyasmut fayukrim jarah fayukrim dhaifah. Ente kitu, nanging diulang lagi kalimat awal. Nah, kata para ulama muhaddisin menyebutkan ketika kalimatnya diulang lagi itu benar-benar Rasul nantang ka urang, nantang dalam arti mempertanyakan keimanan kita. Emang seberapa penting Pak iman? Kantenan penting pisan Pak. Sur para ulama mah janten karcis lebet kasawarga. Dina hadis nu kamari teh atos banyak. La yu'minu ahadukum, tidak sempurna iman. Kalimat lam alif di situ menunjukkan pengingkaran, tak ada imannya. Seseorang yang belum mencintai saudaranya seperti dia mencintai dirinya sendiri.
lebet ka surga karcisna iman salah sawios buktos iman teh kedah nyarios nu sae kamari salah sawios buktos iman teh kedah mencintai sesama muslim sakumaha mencintai dirinya sendiri. Akan terkait terus semua Pak kalimat-kalimat. Kedua, Rasulullah SAW mempertanyakan iman kita dengan kalimat yang kedua, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fal yukrim jarah. Yukrim ikram ngahidmat ngahormat ngamuliakeun jarah tetangga. Nu dimaksud tetangga seueur versi aya nu nyebatkeun tetangga bumi 40 ka kenca 40 bumi ka katuhu ka payun ka pengker tatanggi. Kedah dimuliakeun. Kumaha cara ngamuliakeunna sesuai dengan porsinya. Aya tatanggi nu resep dipuji. Aya tatanggi nu rupi-rupi ngamuliakeun tatanggi. 40 bumi ka katuhu, ka kenca, ka payun, ka pengker. Aya tatanggi kampung, aya tatanggi nagara. Maka selarasna ya kan kalimat upami bade di majazi, Pak, kalimatna di ma'nan secara majaziyah sanes secara hakikiyah. Maka tiasa luas makna tetangga ini berarti orang lain di luar diri kita yang sudah mengaku beriman pada Allah dan hari akhir. Kedah dimuliakeun, memuliakan sesama manusia. Nu katilu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifah. Kalimatna sami sareng nu kadua. Dhaifah artinya tamu. Nah, makna tamu ulama benten pendapat. Ketika ada orang yang bukan mukimin datang ke tempat kita, kalau sudah lebih dari 3 hari maka sudah bukan tamu lagi. Sapaling ulama ahli fikih ngadugikeun pami bapa bade nyanyabaan yang radius jaraknya memperbolehkan jama dan qosor, maka selama 3 hari bapak boleh sekalipun tos dugi ke tujuan tetap menjama, tetap mengqosor. Tapi di hari keempat sudah tak boleh lagi karena statusnya sudah bukan tamu lagi, bukan musafir lagi, tapi sudah menjadi mukimin. Bapak sepuh ahli kasayan, cekapnya Pak, tilu tantangan ti Rasulullah palingankan iman ke Allah sareng hari akhir, bihandi makna kalimat mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir, kata para ulama muhaddisin, adalah kesempurnaan rukun iman. Iman ke Allah, iman ke malaikat, iman ke kitab, iman ke para rasul, iman ka hari akhir, iman kana qada qadar. Cuma Rasulullah dibungkus dengan kalimat mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Sebab ada orang yang beriman pada Allah tapi dia tak beriman pada kitab-kitab Allah. Hanya percaya saja pada Quran, dia tak percaya pada Injil, dia tak percaya pada Taurat. Ada orang yang beriman pada Allah saja tapi dia tak beriman pada qada qadar, henteu tumampi. Nah, abdi benten ti batur makitu, abdi maki kade bilit kalabat henteu tumampi kana qada qadar. Maka kalimat mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir, kata para ulama muhaddisin, ini maknanya adalah kesempurnaan iman yang 6 itu. Kalau kamu sudah beriman, mengaku beriman kepada yang 6 ini, maka bicara yang baik, auliyasmut. Maka muliakan tetanggamu, maka muliakan tamumu. Hadirin rahimakumullah, maka isi kandungan dari hadis ini adalah ada kewajiban kita untuk senantiasa menjaga hubungan baik dengan orang-orang lain meskipun tetangga kita belum Islam. Meskipun tamu kita belum Islam, tetap kedah dihormat. Bapak uningannya ayah sahabat Rasulullah SAW, anu ibu ramana teu acan lebet Islam. Terus ngadeges ka Rasulullah, ya Rasulullah abdi kedah kumaha? Abdi tos Islam tapi pun bapak pun biang teu acan. Sebagian hadis menyebutkan ibu saya belum Islam, saya sudah Muslim. Saya harus bagaimana? Ketika ibu saya menyuruh sesuatu, kata Rasulullah, kamu berkhidmat pada ibumu. Kecuali dia menyuruhmu untuk kembali ke agamamu yang terdahulu, kamu tak boleh taat. Nah, atas napa? Ikramul muslimin, kata tanggi, katamu, termasuk kepada mereka yang memang belum bersyahadat. Cekapnya banyak? Cekap. Mudah-mudahan agak manfaat, mudah-mudahan teh apa tarosan. Cekap segitu. Bapak sepuh ahli kasayan, mudah-mudahan sapa paosna orang sadayana teras-terasan suhunkeun ku Bapak hidayah taufik ka Allah ulah ngantosan. Kedah dijemput. Carana seperti ini. Bapak ngariung di tempat-tempat majelis ilmu. Bapak ameng ka makbarah, Bapak datang ke tetangga yang fakir miskin. Bapak lihat supaya hidayahnya datang, supaya imannya datang. Margi iman teh kedah
Diparios tiap waktu, Pak. Kata Rasulullah, jadidu imanakum. Evaluasi. Periksa terus imanmu. Rasul sering bicara itu para sahabat, Pak. Jadidu imanakum, jadidu imanakum. Kaifa ya Rasulullah? Aksiru min qawli la ilaha illallah. Eta kedah dipurak sanes aksir wungkul. Sanes ngucapkeun la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bukan seperti itu pemahaman hadisnya. Kedah nganggo ilmu alat. Mana Rasulullah menyampaikan bahwa aksiru min qawli la ilaha illallah adalah dipurak la ilaha illallah. Nah sanes diucapkeun wungkul margi seueur anu ngangken ahli zikir di dia wungkul tapi teu diteleg ka dieu. Teu aya di dieu la ilaha illallah. Nah, mari kata Rasulullah, jadidu imanakum. Mudah-mudahan teras-terasan ya Pak, urang sadayana dibubuh rahmat Allah Subhanahu wa taala, dipasihan taufik hidayah utami dina ieu sasih Ramadan. Mudah-mudahan tiasa tuntas urang ngalaksanakeun kewajiban dumugi ka tiasa kahontah derajat katakwaan takwa anu saleres-leresna. Rawahul Bukhari wa Muslimun. Ieu hadis tiasa kaunggal dina kitab Sahih Bukhari sareng kitab Sahih Muslim. Nu leresan tina agama, nu lepatna tina kabodohan sim kuning pribadi hapunten bilih aya bahasa nu matak teraos kana mana tetapi benten penafsiran. Mudah-mudahan ageng tawakuf ti sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.